Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Al-ayat. Hadirin kaum muslimin, upang mulia na manusia teh si horeng manusia menjadi abdina Allah. Ciri kamuliaanana nu kahiji dugika diisrokeun jeung dimi'rajkeun ku Nu Maha Suci. Ciri kamuliaan nu kadua ieu jagat ku pangeran dititipkeunana teh lain ka manusia nu jadi abdi setan, tapi diphp-keun dititipkeun ka manusia nu jadi abdina Allah. Sina dieusian ku abdi Allah, sina diatur ku abdi Allah, sina dibangun ku abdi Allah, sina didalahar rezekina ku abdi Allah. Eta kabagjaan dunia, kabagjaan akhirat, moal surga buruhna. Kauninga ku sadayana di sawarga mah eueuh salamar-lamar acan manusia nu jadi abdina setan. Sakali deui di sawarga mah eueuh salamar-lamar acan manusia nu jadi abdina setan. Sabab sawarga wungkul eusina teh manusia nu jadi abdina Allah. Anu janten persoalan dina banget kiwari saya sanes iwal ti urang sadaya ngajerit ka Nu Maha Suci hayang teuing urang sagarwa putra putu tatangga jeung baraya pinarengan sing jaradi abdina Allah. Sumuhun Pagojali da abdi ge ngarti jadi abdi Allah teh mulia, nganu jadi masalah mah kudu kumaha carana supaya abdi sareng pun bojo pun anak bisa jaradi abdina Allah. Kitu pan perkarosana teh meureunnya. Di mana urang terang kana hiji perkara sok kabita, di mana geus kabita sok nanyakeun kumaha carana mibanda. Model ibu mun kawangan putra parantos dewasa biasana sok didangdanan budak teh buuk panjang mengesan diteuteup. Turiris mangsan diperengkelkeun. Mun boga duit dikeul, teu boga duit pan cungkir dibeuleum. Jig nyai ulin ka jalan ngarah naon tah? Ngarah ka temong. Usaha ku lalaki. Ari geus ka temong ngarah lalaki kabita, ari geus kabita ngarah mibanda. Tadi mana lalaki kabita pasti nanyakeun anak sahanya euy. Anak si anu kumaha carana supaya dibikeun ka urang pan kitu meureun. Kusim kuring didagangkeun abdi Allah teh mulia, kaum muslimin bakal nanya kumaha carana supaya abdi sakulawarga bisa jadi abdina Allah. Walaranana gampil pisan lamun hayang jadi abdi Allah sing daek dicitak we ku Kangjeng Nabi, sabab para nabi umumna Nabi Muhammad khususna tugas nu paling pokok lungsur ka alam dunya teh dipiwarang ngagiringkeun manusia anak incu Nabi Adam ulah kagok jeung tong dipilihan kolot budak awewe jeung lalaki, nu kaya jeung nu miskin, rakyat jeung pejabat, citak sakaligus sina jaradi abdina Allah. Ku sabab kitu lamun hayang jadi abdi Allah sing daek dicitak ku Kangjeng Nabi. Kasim kuring pernah aya nu daroskeun bari satengahna lebor. Pagojali teh kawas nu ngimpi dicitak ku Kangjeng Nabi, pan nabina ge geus eueuh dikieuna. Kusim kuring diwalem ulah leutik ati sanajan Nabi geus eueuh pan aya ahli warisna. Nah Kangjeng Nabi boga ahli waris ceuk nu nanya. Kusim kuring dijawab lain boga geryek aya di mana-mana. Saha ahli waris Kangjeng Nabi? Persis jelema cara urang. Ngan bedana teh dina mastakana pinuh ku ilmu pangaweruh, dina atina heureun ku kayakinan. Tingkah lakuna teu loba teuing sarekeun Allah. Nu kitu disebut ulama. Sedengkeun ulama teh warasatul dia ahli waris Kangjeng Nabi. Taku si eta ayeuna mah dicitakna teh.
Nabi sain gitu ulama sina nyitak jelema sina jadi abdi Allah. Bisa kabina-bina sabab dilatih ku Kangjeng Nabi. Kunaon nyitakna cek nu nanya. Nya moal-moal nyitak mah ti baheula deui ka ayeuna ge ku loyang. Ngan pedah lain loyang kaleng tapi loyang agama. Agama nu mana atuh kudu nu bener. Dan loyang ge nu dipake nyitak kue pan ulah nu karatan kudu nu bersih. Bisi tepak hanyirna kaleng kana kue. Agama nu rek dipake nyitak manusia sina jadi abdi Allah teh atuh kudu agama nu bener. Nah make disebut agama nu bener na aya agama nu teu bener ulah cekcok seueur pisan. Nu mana atuh ari agama nu bener teh? Nu datangna ti Gusti Allah. Nah make datang ti Gusti Allah na aya agama nu datang ti manusia. Agung pangapunten Pak. Di negara-negara nu geus maju mah industrina karena agama nu datang ti Allah teh teu pati resepkeun. Mun we bosen akhirna mah tepi ka nyarieun agama kumaranehanana sorangan. Lain saeutik agama meunang jelema. Kade bisi pahili urang dieu. Nu mana atuh ari agama nu datang ti Allah? Anu boga kitab suci. Nari batur teu bogaan kitab suci, boga akuanana mah ngan ieu mah aya bedana. Naon bedana teh? Kitab suci na boro-boro make kudu bisa dirobah ku leungeun jelema saayat dua ayat alif pahili jeung nun bakal kapanggih sabab ayat suci na dijamin ku Allah tina pamalsuan leungeun jelema jin jeung iblis. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Iya pahili jeung wau kapanggih Bu. Beda kitab suci Quran. Naon kitab suci nu dijamin ku Allah teh? Al-Qur'an ngaranna. Taku Qur'an dicitakna teh. Na Qur'anna kudu ditangkolokeun ditapolkeun dina mastaka tiap jelema. Atuh moal ka pabrikan nyetak Qur'an ke 150 juta jelema di Indonesia. Kitu mah cacing ge ngadadak buluan. Sing uninga ari Qur'an teh puseurna sumberna agama Islam. Isi pokona nitah bener nyarek salah dina bidang akidah jeung syariat. Nu kitu disebut ibadah. Taku ibadah dicitakna teh bisi hayang jadi abdi Allah. Sumun kapan ibadah teh loba rupana. Supaya jali sering diomong-omongkeun ka nyingkah-nyingkahkeun cangkang cau di tengah jalan bisi budak ti soledad, pan eta ge ibadah. Kan tenan we loba rupana. Heuai ge ibadah dina Islam. Ngan ibadah teh aya tihangna salat ngaranna tah ku salat dicitakna sina jadi abdi Allah. Kita pokok jali anteng-antengan ngaji teh dicaritakeun salat, pangapunten teu leuwih ti salat. Eta musim guringnya. Sok cerewet ban jelema zaman kiwari mah ari kiai mani umur sebuhna nyaritakeun salat teh. Di masjid nyaritakeun salat, di buruan batur nyaritakeun salat, raja bulud salat. Di gedong nu mewah nyaritakeun salat, di saung nu peget nyaritakeun salat. Nah ulah dicaritakeun kitu pokna. Musim guring dijawab, Quran teh 30 juz, beak umur nyaritakeun isining Al-Quran. Kenana hati nyaritakeun we salat? Atuh cek sim guring dek naon nyaritakeun we sejen da salat ke pancan cara rea le? Urang ge karek kamari ieu diajarna. Kan rata-rata jelema kiwari mah mimiti hideung daek salat teh umur 40 tahun teh. Eta teh mimiti diajar. Salat teh laanan pan eta tihangna agama. Deradag nyaritakeun zakat jeung puasa katut haji di hareupeun jelema nu can ngarasa sujud pan ripuh tong wakamulidasi ari can boga calana imadasi semetuur ngan diteranjang pan tilu meureun ramayna bisa ge dengan eta kapan hikmat tina peristiwa Isra jeung Mi'raj teh hakikatna mah nyokok jeung ngamuara kana masalah salat. Jadi tepat pisan lamun memperingati Isra Mi'raj nyaritakeun salat. Nu mata keur urang gangguanan masalah mah geus teu aneh poga jali. Nya kaharti ku akal. Nu mata loba barudak ora nu can kabitaeun ku salat ge. Da puguh kana salatna ge can aneh-aneh acan. Siga heureuy nya. Kedah aneh Pak kana salat. Leungit aneh moal kabita di mana geus teu kabita boro-boro hayang nurutan dititah ge asa disiksa. Bibitna mah aneh. Jelema nu iman kandal mah boro-boro kana salat ibadah pokok. Kana adzan teu waleh aneh. Wartosna ieu mah. Sayyidina Ali mah di mana ngadangukeun adzan teh lambaina teh dugi ka garing.
di mana keur barang tuang teh diecakeun, tuangeun diutaskeun nu tos dina baham. Geuwat nyambut adan, dilelewe adan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sono kana adan. Aneh ngadenge adan. Leper salirana. Reng si adan geuwat disambut. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammat jeung saterusna. Sok urang dugi ka kiwari pan urang ngobrol kana adan kana salat ge teh aneh nya. Komo kana adan. Da teu saeutik kolot nu wani mareuman radio nu keur adan di jerona. Paruman adan teh da kitu tiba lagi anger laguna teh. Reun adan. Teu aneh teh sing urang mah ku adan. Nu matak di mana salat tara make adan teh. Kokna bosen. Nya urang oge kita sok aya aneh kana adan teh sono dina bulan puasa na. Sono pisan. Malah bulan puasa mah adan teh didago-dago ti asar keneh eta teh. Salila-lila teuing adan teh gitu. Malah budak silimit mah radio teh diputer-puter gelombangna ke Surabaya. Sugan we aya adan magrib tebu opat. Kedah aneh kana salat. Nu moy bapak dek angkat netepan teh sing aneh. Salira teh sing pi aneheun kulawarga dangdos. Entong ari maro ketok-tok di dasi ting mah da teu galib di urang. Panggoan nu representatif we boga kampret menang namal ge dibersihan. Kagungan sinyang di beubeurang sing pantes kampretna dikancingkeun kopeah sing lempeng. Tiba kopeah malang, buuk teu dicukur. Bumi serogok pacampur nu hideung jeung bodas. Tuduh mulut kampretna ge teu diseuseut, bari teu dikancingkeun heug teu make kaos sang acan. Kancingna geus tilu rupa nu hejo, nu beureum, nu penen. Iga ranteng sida gambang takoleun. Budak urang dek aneh kumaha teu kabita teu sing nempo salat akina siga kitu. Ari aki-aki nu geus pikun mah teu salah, nu kacida salahna mah anak nu jagjag. Jeung pamajikan nu masih kena eling beuteung ngadangdanan bapakna supaya salat napi kabitaeun anakna. Nu mawi sakali deui seueur barudak urang nu teu kabita ku salat teh tacan tangtung nyawa kana salat tapi nu jelas mah teu kabitaeun pangna teu kabita salah urang jeung salah barudak bongan teu aneh kana salat. Aneh teh akar mun didata tangkalan mah. Ari kabita tangkal, ari nurutan buah, boro-boro buahan tangkalna ke garing ulah akaran mah. Kedah aneh ngarah kabita di mana geus kabita insyaallah bakal nurutan. Leungit anehna leungit kabitana di mana geus teu kabita boro-boro hayang nurutan dititah biasa disiksa. Da hakikatna mah lalaki kabita ku awewe ge lantaran di awewe aya nu aneh. Kusabab istri dibungkusan leuwih buni tinimbang pamegat tapi kapi aneh pan. Da jelema baheula mah loba nu turu bisen teh jeung teuing noong teh. Bakating ku aneh ka awewe teu kabarolong bilik teu dicai teh noong nu keur mandi jelema baheula ari budak ayeuna mah tara tuang-tuang kitu tara da teu ditoong ge temong kabehanana ayeuna mah atuh paingannya syariat Islam ngabedakeun awewe jeung lalaki papakeanana naon kira-kira adu ka teuing ari hakikat nu sanyana mah Allah nu langkung uninga ngan lahiriahna ngan hikmat manu ketempo ungi ieu sigana bae ngahajak ngarah awewe ti aneheun lalaki tapi ka lalaki kabita ku awewe di mana geus kabita lalaki hayang mibanda awewe di mana lalaki geus hayang mibanda awewe di dinya pisan lalaki nembongkeun rasa tanggung jawab ka awewe atuh awewe boga panyalindungan lalaki ugi ka dibunian ku Allah awewe kudu leuwih ti lalaki pakaianana karah aneh. Lalaki mah ibu barang murah lalaki. Dasarnya nama mahal awewe jeung lalaki. Sok loba lalaki zaman kiwari di padesaan awewe teh kudu nyemas ka lalaki teh sabab lalaki mah mahal. Hiji berbanding 8 kitu pokna teh. Pinyerieun awewe teh nya. Sanyana mah mahal awewe jeung lalaki. Lalaki mah barang murah. Barang murah mah dek ngagoler sisi jalan ge sare sorangan dor teh teuing. Dek init ayeuna ka Gunung Halu nyalira tengah puting kok badak kok meong lalaki barang murah.
Awewe mah boro-boro atrok-atrokan tengah puting sorangan bari ulin maksudna. Cacak ka Mekah ibadah seidinin Allah jeung Rasulna ini teu diantur ku salakina atawa ku mahramna. Naon sabab? Barang mahal. Mahal awewe. Lalaki marek salat dibuligir tutup orat luhur bujal handapeun tuur jadi salatna. Ngan teu sopan wungkul. Awewe mah boro-boro ukur nutupan udel handapeun lutut. Nolong rambut salamar benu Allah. Malah ahli fikih makontan nyebutkeun teu sah salatna lamun sadar. Naon sabab? Barang mahal. Lalaki masalah dibuligir jadi. Teu sopan we. Istri mah masya Allah mahal luar biasa. Barekah irungna teu awewe di mahal-mahal. Aduh. Dasar rasa ibu lalaki memurah aja dah. Barang lawakan kamu. Awe mamahal kabina-bina. Namun ayah lah itu, ayah tapi ini. Eta istri sakitu dimahalkeun ku syariat Islam, dimahalkeun ku Allah jeung ku Rasulna. Duka tuh bisitunya. Betul ke hayang murah we, segitu dimahalkeun. Lain syariat Islam, lain Allah jeung Rasulna anu ngamurahkeun ibu teh, da ngamahalkeun ngan salah istri pada umumna, generally, usually, pada umumna, generally, umumna istri teh hayang murah wae, buka teuing atuh. Tah, kempes deui irungna ini. Duka nyeri sing kuring menyeri kabina-bina. Nyeri. Ya tak kalau resan pangkun biang dari istri atau dah. Jadi ku Allah dimahalkeun manehna yang murah. Eta anak geus dipake alat barang dagangan nu pangnyeri nama. Nyeri. Parason sieun teu payu nyunyun tongong awewe. Buligir, cepret dipotret. Jepatkeun di sisi jalan. Teu cangkel-cangkel jangan dapang seumur-umur di sisi jalan. Yang cuekeun tarason dina luhur tongong gal tinggal geuning di jalan ayeuna nyeri ibu henteu dan nyeri kuring nyeri saha eta teh istri jeung aya deui nya eta bentenna istri jeung pameget teh ari pameget mah lamun boga babaturan dihina teh dasok nyeri da kabungkur pribadi keur pesantren di Cicalengka tahun 50 santri teh aya 600 rerencangan nanyaan ka tetangga bogoheun ka anak tetangga ditampik sapajodogan ulah boga salaki ka santri sia dek naon piraku nyatu cukup pukulhu kitu pokona teh atuh ditolak sapajodogan ceurit eta budak santri nu 600 teh ngilu nyambungan si mata ceurit santrea dangdan turun kabeh rabeng balik ka lemburna masing-masing rek neangan pelet mengirikan ke babaturan dihina ku awewe. Da awewe mah teu nyerieun babaturan anak dihina ku batur teh. Teu nyeri da. Kajepat di jalan. Kalau kadina atina teh, aduh halus irahnya aing rek kitu. Kitu. Duka sudah. Kodo sieun teu payu nginyeum waos istri sina gumujeng jebret dipotret tancebkeun di sisi jalan. Kata soca sieun teu payu namut soca jeung pangamung istri. Kaos kaki sieun teu payu namut sampean istri. Sisir harga 200 perak sieun teu payu namut rambut istri. Kutang sieun teu payu pang disebut beha da aki-aki mah teu ngartieun. Kutang sieun teu payu namut dada istri. Kapolkeun dina kalender ngajepak. Mani baruna teh istri teh nempok babaturanna dikitukeun duka teuing atuh. Dari pribados mana langsa perkara nuku agama Islam dimahalkeun nah bet hayang murah wae buka ceuk agama Islam ceuk syariat Islam bunian awewe sina naon sina mahal ngarah naon ngarah agung ajena dipayuneun pabeget tapi kalau laki teh datang aneh geus aneh gede kabitana geus kabita pasti hayang mibanda di mana geus hayang mibanda bijil rasa tanggung jawab lahir batin dunia akhirat kumargi sakitu yuk
urang mika aneh ibadah Islam sing aneh karena kami nabi nating pagojali da urang di mata aneh sate kana salat dari antara salat rintu kabita ku salat da kolot budak ke urang di mata tukang salat cek bapak teh cek majelah na mematak seperti kasohar maju jadi di agama ya buku salat lagi karek jadi tukang pangapunten Pak da tukang mah udah dongeng maju di zaman Nabi Nuh tepi kaki warige dan usok maju mah ahli dicitak tukang jeung Nabi sina jadi abdi Allah ku salat lain sina jadi tukang salat tapi kudu jadi ahli salat istilah eta mah keur ngabedakeun kualitas salat jadi aya tukang salat jeung aya ahli salat lain sina jadi tukang salat tapi kudu jadi ahli salat cenahna naon bedana tukang jeung ahli teu pati gede bedana ngan wajib ka uninga keur ningkatkeun kualitas salat biasana ari tukang mah guruna minggawe hiji perkara teh dalib jeung lumrah nu matak loba nu ngadadageureun salat ge pan biasana di lemburna salat getol datang ka kota nu salat sareng ngadadageureun ari takena ge ini gidung batu mah di dieu teu salat tong cek ujar urang mah kumaha galibna we hayu we urang teu salat kitu naon sababna guru tukang mah lumrah jeung galib ari ahli mah lain wungkur lumrah jeung galib katut pengalaman guru nate naon ilmu ngagantung jeung nyalindung kana ilmu jadi jeung taroskeun ka tukang damal sepeda di sisi jalan mang kitu naon ari sepeda dari-darina bet 42 barang murah ieu mun tambahan 100 mengarah kuat ngajawabna moal nah jang cereweding da sepeda mah ti zaman Nabi Nuh ge kieu we buktina tukang bae lamun ditanyakeun ka ahli mah geura teh nggak jawab balik make ilmu nggak jawab tanya tak ke insinyur nur gitu nah sama benar ari jari-jari sepeda bekieu bakal nggak jawab kurang tisa kieu buahna leuwih tisa kieu balukarna jadi boga tanggung jawab ilmu sehingga jawabanna teh ilmiah cerewet ting pagojali nyaritakeun salat wae dek teh cerewet kumaha pantihanna agama eta jaga nu pangheulana dihisab sabada susuci ka urang Islam di mana geus beres nanya tauhid da sahadatna beres kakara ditanya ibadahna pangheulana susuci jeung salat ahli salat mah da boga ilmu dina poe kiamat teh nagog we teu aya guru salamat lain teu izin ku Allah izin mah ka bina-bina ngan nagogna teh lantaran boga tanggung jawab ilmu ahli salat ditaros ke Allah nah mana yang make salat ngeunah ngajawabna nun Gusti nu mawiji sim abdi salat bawi rawas di sim abdi narima parentah salat tijaha pangeran abdi Gusti nu ngadamel bumi jeung langit dunungan abdi Allah ngaranna Allah nu mana nu ahad nungan hiji-hijina da loba sia nu hiji teh ieu mah lam yalid walam yulad Allah nu teu anakan jeung teu incuan eta nu nitah salat ka jisim abdi Allah nu ahad nu mana nu lam yalid walam yulad nu teu anakan jeung nu teu incuan Allah nu la ta'khudhuhu sinatun wala naum Allah nu tara pernah kaentupan ku panyakit nunutan ka jeung saeuleut tah yang teu sing boga pangeran sok nunutan mugi urang usum ngadoa manehna keur sare pan moal kadenge meureun da urang mah ridho sote boga dulungan ngaranna Allah nu tara kaancikan ku panyakit nunutan ka jeung saeuleut la ta'khudhuhu sinatun wala naum iraha bae di mana bae kumaha bae ngadoana asal ulah di tempat nu dilarang kadangu ku Allah da dulungan urang mah tara daekeun nunutan Allah nu lahu ma fis samawati wa ma fil ard nu nyieun tur nu mibana sarta nu ngarajaan bumi jeung langit eta Gusti nu nitah salat ka abdi teh kitu ngajawabna ahli salatna ngeunah ngajawabna teh nanyaho kitu maneh ka kami cek Allah dek teu nyaho kumaha Gusti pan Gusti dunungan abdi nu ngadamel abdi nu dijieun napa panggih kitu maneh jeung kami rek teu papanggih kumaha kapan Gusti teh akbar ngarungkupan jagat raya hiji lorong klang satungtung jarum nu teu katingali ku kakawasan Gusti kan tenang we Gusti nu matak abdi salat unggal waktuna nah neuleuh gitu maneh ka kami mun Gusti agung pangampura ari nempok macan sakali-kali acan nah kunaon maneh teu bisa neuleuh ka kami lain lepat abdi kapan Allah nu nyarekna la tudrikuhul absar
wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Kitu ngajawabna dina meja pengadilan Allah. Kapan cek Allah lain dengan kumata. Takawalar ibu. Panjaman kiwari mah pangeran teh tebi kasok kadeuleu teh nya. Bugurinya jangan hejo koneng durun siga sakotrol pangeran teh. Ditolak ke Allah. Boro-boro cucungik mana cek Allah. Nabi-nabi kami dipanggil ke kami. Dalin bun selik nempok ku panona. Allah mah la tudrikuhul absar. Wa huwa yudrikul absar. Wa huwa latiful khabir. Lain dengan ku panon. Mutlak batal jelema nu bun selik panona nempok ke Allah. Kopkah tauhid catat. Sing tapi kasakarat tanya tet nabi teh. Sabab setan bisa ngagoda urang dina waktu sakarat setan teh ieu pangeran sia nu diteangan teh. Jelema nu teh nyaho ilmu-ilmu acan mah nuhun atuh. Gok mubrag neraka. Jawab bu ibu la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Cek Allah teh da kami mah teu nitah salat ka maneh mah nun Gusti da lain Allah nu langsung nitah salat ka jisim abdi mah. Da abdi mah boro-boro jadi nabi, mukmin ge pangpetot na Gusti diajar salat lagi deukeut ka maot pan kitu. Saha atuh nu nitah salat ka maneh? Nabi Gusti jenenganna Muhammad. Eta nu nitah salat ka abdi. Namanya make nurut ka Nabi Muhammad nun Gusti. Kapan Gusti nu miwarangna yen jisim abdi kudu nurut ka anjeunana? Atiullah wa atiur rasul. Kitu ngajawabna. Cek Allah namanya wau kitu jeung Nabi Muhammad sanes wau deui Gusti pan eta teh dunungan jisim abdi komandan tertinggi teh. Abdi salat, abdi puasa, abdi zakat, abdi haji ge nurutkeun parentah ti Allah nu didugikeun ku anjeunana. Napa panggih kitu maneh jeung Nabi Muhammad? Ampun deui Gusti ari papanggih mah can sakali-kali atan boro-boro amprok beungeut teu ngimpi-ngimpi atan Gusti. Atuh bohong maneh ngaku dititah salat ku Nabi Muhammad geuning etan teu tepung. Gusti langkung uninga. Kapan Quran munitahna? Ari Quran wahyu Gusti nu didugikeun ka Kangjeng Nabi. Ti Kangjeng Nabi dikajisim abdikeun di antara isina nitah salat ka jisim abdi. Nah boga gitu maneh Quran. Gusti digangguan anu. Sae nu teu gaduh Quran dikolot tepi ka budak ge. Unggal imah ge garadu Gusti. Antara dibaca untung. Diteunna ge teh dihandap-handap di nuhur lemari Gusti. Dugi kapinuh kuramat lancang ke lantaran tara dicokot. Dangke mah bisa baluang baliang teh. Mal galuang galeong ngajawabna teh lempeng we. Kajen teuing biwirna dek numputkeun masalah. Kapan tapak leungeun jeung sukuna nu ngajawab wa tashhadu arjuluhum bima. Da abdi mah eueuh deui nu dipigawe iwal teh nu dititah ku Allah. Eueuh deui nu ditinggalkeun iwal teh nu dicare ku Allah. Kakara jelema nu kitu diajenan ku Allah, digupai, digiring, digerok cek Allah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tuh kami nyeun tempat anu mulia bari agung Allah tungtungna jannah ngaranna, surga ngaranna. Pekpot usian keur maneh kami teh ridho ka maneh da geuning maneh ge ridho ka kami. Eta burukna. Kapanggih nya? Sawarga mah seorang lain tujuan tapi akibat. Paingan tara sejak kaula puasa poe isuk sabulan lilana dek meuli sawarga pantara kitu je. Naon sababna? Sawarga mah akibat dan di udag-udag mah kariduan Gusti Allah. Akibat sawarga. Tara keberatan sawarga mah kira-kira. Ngising mah lain tujuan, akibat. Datara aya jelema nu sejak kaula dahar badag garah ngising na bedegul tara aya. Bek we dahar sinyaan. Engke akibatna bijil sesuai sareng kami istiana. Kitu ibu ahli salat mah ngareunahna teh. Atuh bogo jali ari cewek dipariksa kitu mah abdi mah kan jadi tukang salat teh ngarasa dipariksa ku Allah dina poe hisab. Ya Rabbana. Kabeh ge dipariksa. Tukang salat jadi dipariksa, tukang dipariksa, ahli dipariksa, mending jadi ahli. Ngarah bisa ngajawab. Kumpul tukang salat, cek Allah. Lut bener tukang salat. Tadi itu, bom karena pengadilan umum suci. Naon sia make salat, cek Allah. Galib, gitu bisa jawab gitu. Saha nu disemaku maneh teh pangeran abdi Gusti. Pangeran nu mana? Tuh, kapana adi pangeran mah. Da kitu di lumur abdi.
hari salat lohor mana teh sabaraha ka? Lumayan mah. Apa rakaat bisa di situ mah. Geuning maneh mah atuh kalah ka acong-acongan nyengeureut ka kulon. Ih, da tipun aki keneh ge kitu di ditu mah. Tukang salat kan. Anu mawi ladang salatna teh bujeng-bujeng rek dipake meuli kariduan Allah di alam baka jaga. Di alam dunya ge ladang salatna teu pati karasa nikmatna. Boro-boro ku batur, manehna ge teu ngarasa amisna salat di alam dunya. Ahli salat mah boro-boro keur dina sorangan, baraya jeung tatangga. Malah jelema nu can disunatan ge ngarasa amisna tina ladang salat ahli salat. Sabab ahli salat mah salatna teh boga akibat. Akibat nu hade salat lohor, akhlak goreng nyingkah, akhlak hade nyampeurkeun sajengkal. Tambah ku salat asar, akhlak hadena nambahan sajengkal deui. Tiap salat tiap nambahan akhlak nu hade, tiap ngaleungitkeun akhlak nu goreng. Kitu ahli salat mah. Ahli salat mah ibu da sebetaheun. Hungsing atina teh. Hese sare hese dahar. Lamun boga imah geus anggeus, masjid can anggeus. Jadi ati ahli salat mah. Tapi kapok ngomong pamajikan teh ka salaki. Bapana izin teuing ku Allah, era teuing ku manusia di alam dunia. Ari imah urang geus anggeus, ari masjid urang teh teu boga. Sing urang badami jeung baraya jeung tatangga ka ditu ka RT jeung ka RK. Caritakeun kumaha urang karek nyeun masjid izin ku Allah. Kitu ahli salat mah. Malah boga paku hiji, boga kaisa teuteut ke diteuneun. Kumpul-kumpul kerenyeun masjid, bari usaha, bari mikir, bari ngajerit atina. Kumari tukang salat teh saboda teh serang dek aya masjid dik Allah. Malah sakabeung waktu mah kai nu dikumpul-kumpul ke masjid ge ari can aya batur naon pan dicokot keur ngomean kana emeh heula sakedeng. Tukang salat tuh istilah ya mah istilah. Jadi tukang salat mah salatna teh teu efektif akibat di alam dunya. Nu matak barudak urang seperti kabitaran ke salatnya lolobana mah da lain salah jeung lain kotor agama urang, salah urang ku anjeun we. Ladang ibadahna teh teu pati katempo buahna boro-boro di akhirat di dunya ge teu kadeuleu. Nu matak pan sok loba barudak ngora ngomong, "Alah kalau ka salat we getol geuning dianjukan mah teu mere." Tah eta. Bawana mah. Ahli salat mah ibu tebetah di imah boga kursi harga 1,5 juta. Pok pamajikan ngomong, bapana izin teuing ku Allah, era ku jelema. Ari di imah sakitu keur tempat diuk urang ngungkul. Tapi ka make kursi harga 1,5 juta, ari di masjid boro-boro aya karpet cara di lemur batu. Samak salamar dua lamar ge lain meunang ngahaja meuli dina anu paeh ngadadak we tatangga. Nyanda rata-rata nya ari samak urut nu paeh sok dialungkeun ka masjid. Kawasna mah teu pati kaasup ibadah gede eta mah kawasna. Da naon sababna? Da manehna teu butuheun pan. Da ibadah gede mah nu manehna butuh tapi teu dipake dibikeun ka batur ibadah gede tah. Ieu mah teu pati butuh manehna kapan diteuneun oge ku salakina di dapur. Samak teh mana bapana? Pamere si asun eyang. Ka masjidkeun. Jadi nganggap sareng karuntah ka masjid teh. Bunuh ke samak urut kitu mah. Tak ahli salat mah tebetah. Si kurang kumpulkeun duit sekecil sewang mah badami jeung tatangga. Kurang meuli samak nu rada lebar ti Tasikmalaya. Bae dituna meuli karpet. Kitu ahli salat mah. Kumari tukang salat. Malah ari usum perlu mah samak ti masjid ge diinjem heula ka imah. Bapana loba mah itu kumaha sapat samak di masjid injem-injem ka masjid kitu. Tukang salat mah. Nu matak ari salat di kota geuninnya di masjid-masjid gede sok loba sendal nu pahili tinu beuteut kana butut eta teh digubung ku tukang salat eta teh. Sim kuring di rompok gaduh karpet sedekah ti Dr. Sarwono tepang di Mekah di Masjidil Haram manehna ngomong Pak Ghazali abdi tiasa ke Mekah nikmat ya Allah. Nazar Pak Ghazali mundugi ke Indonesia dek mangmeserkeun karpet ke masjid. Ente syukur atuh. Baraka temu teu dilaksanakeun. Dugi ka dieu teh atuh hararese berat tinu we masjid teh. 600 ribuan. Dengan sapeuting umurna karpet teh lebih. Isuk teh digubung ku tukang salat. Eta mah teh kira-kira pribados nyeri atina. Sumun ari maling mah ti mana-mana ge doraka ibu, maling ti imah doraka, maling ti masjid mah leuwih doraka.
Nu maling ti imah teu isrem ka jelema teh, nu maling ti masjid mah edan dah. Beak bakat tingku pribados telepon ka kepolisian sing minta polisi saregu mah nu kumisna segede-gede leungeun. Urang ubek kota Bandung diobek ti isuk ketika sore teu kapenda. Ya pinter bangsatnya, pinter. Cacak eueuh sakola bangsat gitu. Komo lamun aya fakultas jurusan kebangsatan. Cek pribados ieu urang teh lah urang tamatkeun moal ka Sumedang lumpatna. Ngajual karpet loba mal kabeuli ku urang Sumedang, moal ka Garut pasti ka Kulon. Mun teu ka Cimahi ka Bogor, berik di Cimahi aya. Teu kira-kira eta nu harga 8.000 teh dijual 7.000 sameter. Nya teu rugi sih eta mah da teu modalan atuh pan. Cokot. Sah. Tukang salah. Barudak eta di ngorompok itu tebika kitu cilimitnya. Ari di mah moal insyaallah da puguh dikuriling ku ustad ku kiai ku santri moal duit ka dinya sabangor-bangorna barudak. Ari bangor mah ulah aneh eta mah watak ngora kan. Malah lamun budak ngora teu bangor lain budak ngora nu normal teh. Cara buah mun keur ngora haseum eta teh watakna. Lamun aya buah ngora teu haseum eta teu normal. Ngan lamun haseum tepikeun ka aki-aki teu esrem. Gitu. Ari keur ngora bangor mah mojeung eta mah budak normal teh ya. Ngan ulah tepi ka kolot bangor. Tadi dieu mah moal aya nu tepi ka ngunghat ka masjid bulang balik moal. Jeung dina aya lagi entong hariwang da di masjid ge eueuh palingeun atuh teh saeun. Antep. Sebal atuh cenah nyeri urang ieu. Masjid Desa Mak Salamar urut nu pae paling aya. Ahli salat mah teu betah. Anak sorangan sakola, anak sorangan masantren, anak batur teu sakola teu masantren, ditanya naon sabab. Teu boga rezeki, badami jeung baraya yuk urang sarakolakeun ku urang, yuk urang ka pasantrenkeun ku urang. Itu ahli salat mah. Ahli salat mah teu betah, sakulawarga seueuh dahar tatangga teu ngebul komporna, titah pamajikan indungna duakeun tabiatkeun urang teh dikeun ka tatangga wati. Naon sababna teu bisa muni beas-beas acan. Kitu ahli salat. Anu mawi ladang salatna teh karasa amisna di alam dunya, lain ngungkul ku dirina sorangan. Dalah jelema nu can nyahoeun Islam ge ngarasa amisna. Salat tina ladang salatna ahli salat. Ari tina ladang salatna tukang salat mah nya boro-boro keur batur dirina sorangan ge teu pati ngaraos amisna. Semun pagocana mah kaning abdi nu kitu teh cek ibu, lain abdi sararea ibu nu matak umat Islam sakieu nasibna ge. Urang teh karek teu derajat tukang salat teh urang. Mugi-mugi lewat pengajian ieu sing ningkat tepikeun ka jadi ahli salat. Dari salat tukang mah duh nya tapi teu cerewet-cerewet deui bagojana salat-salat we geus ngarti. Dek teh cerewet kumaha kan tihang agama ulah kaliru. Malah setan teh dituar ku setan teh salat. Da setan mah tarang ngilu nyarek zakat, tarang nyarek puasa, tarang nyarek haji. Malah sakali waktu setan jadi supporter di dinya. Muncul Allah teh haji maneh, setan jadi supporter. Haji. Cek setan. Sing gablek pikir maneh geus kolot. Ngantong salat teh terus salat. Itu setan. Ngarah naon cing? Ngarah modalna beak dipake mau ngaji tapi eueuh dangdanan pikeun akhirat lantaran eueuh salatan. Datang perintah agama, zakat, cek Quran. Kadenge itu setan ngilu ngarojok. Keluarkeun zakat malah tambahan ke sedekah nu sejenna. Sing eling tu fakir jeung miskin cek setan teh. Ngantong salat teh tong salat. Ngarah naon cing? Ngarah rezekina beak dibikeunan ka batur tapi di akhirat teu kaala buahna sabab eueuh salatan. Datang perintah puasa, setan ge cicing digigireun jelema. Puasa sehingga belum pikir hakanan teh hantem di lelep-lelep we pinahkeun ka dahar teh berang ka peuting sing hidung maneh teh ngantong salat teh tong salat eta setan. Ngarah naon? Ngarah ladang puasana teu kaala di akhirat. Tadi dinya licikna setan teh. Muar salat. Malah sing guring kantos. Nyaba ke Surabaya jeung rerencangan bulan puasa enjing-enjing teh atuh. Kamu genep parantos nyengklek dina kereta api. Pribados mah karek flek ge bujur antol kana kursi kereta api geus spontan. Kopi susu teh pribados.
Nasi goreng. Kalau ketara rencangan teh. Ente bade tuang moal, cenah moal. Cenah pan pogo jali teh kiai nah bet barang dahar bulan puasa ti beurang. Ku pribados dijawab nu matak nyatu ti beurang di perjalanan ge lantaran kiai. Cenah nambet kitu kapan meunang cek syariat Islam dina perjalanan ditangtukeun ku agama, batalkeun puasana lamun hayang ganti dina waktu nu tertentu. Ente mang bade tuang moal. Abdi mah teu dicapai ge moal dahar. Kitu apa sih? Sing nuhun atuh eta nu leuwih hade. Pribados mah terus barang dahar. Malah tepi kaki batu jajan meuli leuteuk jeung gorengan. Tepi kaki peuneuy teh 5 bungkus meuli sangu. Anu sabungkus sahuak teh gini nya di dinya apa carana. Tepi ka Tasikmalaya dodol jeung ladu. Tepi ka Banjar meuli kulum jauh terus dahar. Tepi ka Kroya goreng hayam. Tepi ka Jogja gudeg. Tah di Jogja teh jam 2. Cek pribados mang lamun urang terus ka Surabaya, tepi ka Surabaya teh pasti insyaallah jam 10. Lamun teu telat cenah sumuhun. Cenah de kumaha salat lohor asar jeung magrib. Acenah teh urang hijikeun jeung isya. Di jamak teh ngaranna cenah lain usumna. Ari ngajamak lohor asar jeung magrib hijikeun ka isya mah saja ngawinkeun emek ka jelema. Cenah kumaha tuh Pak Jali? Urang salat di dieu. Cenah kumaha tuh da abdi mah wuduna kapan itu saya ngagolok-golok. Nu mawi da teu kenging di dinya mah matak naon tayamum. Teu pribados. Sinan saya masjid di dieu mah entong belek di sisi kareta api. Mumpung kareta keur eureun. Cenah atuh kapan salat lohor teh 4 rakaat beureun katinggalan kareta, teuteuk 2 kosor ngaranna. Cenah ari asar kumaha tarik ka lohor jamak takdim ngaranna. Cenah pan asar 4 rakaat tong belek teuteuk jadi 2. Jadi lohor 2, asar 2, dihijikeun ya jamaknya kosor. Engke magrib mah urang sedekeun ka isya, jamak takdim, jamak takhir ngaranna. Kumaha jawabna? Nu mawi abdi mah teu da ieu salanana kan kotor tadi kieu teu ngisal. Teu terus katanya. Ari puasa nu meunang dibatalkeun dipertahankeun tepikeun ka bibir barulah, ari salat nu teu meunang ampun diecagkeun. Nah, di dieu licikna setan. Dituarna salatna, pertahankeun puasana, ngarah naon ngarah beuteungna kempong, tapi eueuh dangdanan pikeun akhiratna lantaran eueuh salatan. Cek di kumaha atuh salat angka hiji mun dina duit. Salianti duit, salianti salat mah kabeh oge angka 0. Puasa ibadah 0. Ari bunga haji ibadah 0. Ari zakat ibadah 0. Angka 0 mah boro-boro tilu buruntul 7 truk hargana teu kawin jeung angka hiji. Karasa gitu ibu dipaparin artos 1 juta, genep 0 na ngan angka hijina disesuaikeun. Karena lumayan kena duit saperak aya angka hijian teu make 0, payu kana kerupuk leuleus-leuleus bae. Sini mang jelema zakat teu katinggalun mun haji pulang anjing puasa nggedur eueuh salatan, lumayan keneh jelema nu geus daekeun salat bari kalakuanana rada loba sarekeun lumayan tah angka hiji teu make 0. Salatna mah getol, zakat tara, puasa belang getol. Lumayan tah kata tangga teu lumayan aya omeaneun sabab aya angka hiji salatan. Tapi nu panghadena mah abdi Allah nu meunang nyita ku salat mah angka hijina lempeng jecong. Angka 0 na bedegul. Nu kitu disebutna abdi Allah anu nyaan nu meunang nyita ku salat. Deg salat 0 na bedegul ka ditu. Eta nu saya. Hadirin kaum muslimin sabenerna mah lamun aya angka hiji salat mah boro-boro 0 titik nambah indahna angka. Nambahan amal ibadah teh lamun aya salatan tah. Dan boga salat. Isuk puasa ibadah kapan we? 0 puasa kawinkeun jeung angka hiji salat. Tah ayeuna mah angka hiji tambah harga, angka 0 boga harga disebutna teh lain 0 lain hiji tapi 10. Jadi ibadah kalian ti salat mah kabeh ge keur ngelengkapi, keur nambahan nilai jeung derajat salat. Isuk zakat ibadah 0 kawinkeun jeung angka 10. Ayeuna mah lain 10 lain 0, 100. Da aya salatan. Munggah haji ibadah 0 lain 100 edan 1000 da aya angka hiji salat. Ari kawin ibadah da sunat Nabi 0 10.000 da aya salatan. Boga anak ibadah ari diurus mah 0 1 juta. Ari kawin ibadah tadi ge disebut sunat Nabi
Boga anak ibadah, ari diurus mah. Ari jadi RT ibadah pang gede-gedena jadi RT. Ngurus umat. Jadi RT teh ibadah, tonton jegur 10 juta. Jadi RW ibadah, ari salat mah RW-na ibadah 100 juta. Coba. Panjang teuing disebutan kabeh mah. Dan nyingkahkeun cucuk di jalan ge pan ibadah. Panjang teuing loba teuing. Sakecelak cikeun sang bapak capek ngala rezeki anu halal ibadah gede disebutna ge fisabilillah. Dina Islam mah boro-boro pagawean anu aya manfaatna keur balarea kahitut-hitut ibadah. Nya naon gunana hitutnya keur baturnya? Nu puguh mah Allah bae nu ngameuna mah. Ari keur hitutna mah aya gunana beuteung jadi kosong. Tah hitut ge ibadah keur nu sok salat. Zuhur 0. Familiar. Jegur deui 0. 10 miliar da aya salatan. Anu wae kusim kuring ka kaum bapa didoakeun we. Kuberihan 0 zakat, 0 puasa, 0 hade ka tatangga teu pati boga. Sing minang hitutna sing minang. Ngarah loba 0. Sabut we angka hiji salatna tinggal naon tah? Tinggal 0 ngantai di Bandung tepi ka Jakarta. Naon hartina 0 zakat, 0 puasa, 0 haji, 0 bageul ka pamajikan, ka anak, ka baraya, ka tatangga, ngabreng-breng 0 we. Ngan eueuh bawaeun ka akhirat daeuh angka hiji salatan. Tah ku sabab sakitu atuh salat teh kapanggih we geuningan salat teh atuh ngarupakeun jembatan anu dek ngahubungkeun ibadah alam dunya pikeun kepentingan akhirat. Zakat eueuh salatan kumaha tah? Sae pagojali, sae bageur tah. Diganyar di mana? Di dunya. Nya tangan teh salat, wayahna di akhirat tong ngarep-ngarep. Di dunia mah diganyar, da Allah mah tara licik, da ganyaran teh dobel hiji kontan, 2 dianyuk, nu kontan di dunia dianyuk di akhirat. Betul pisan pagojali teh mun ngahajina teh ibadah, hanya kal teh salat, ibadah keneh, hanya kal. Diganyar di mana? Di dunia, ari di akhirat. Mal kabagian, eueuh salatan. Puasana teh anteng-antengan eta pagojali ibadah, tapi teu salat dedeun teuing. Naon sabab? Diganyar di dunia unggul di akhirat moal. Jadi segala amal ibadah Islam anu eueuh salatan nalapung pikeun akhiratna teu jadi dangdanan naon-naon. Kaharti we salat teh tihangna agama. Umuy kusim kuring sering diomongkeun. Jelema nu zakat nu puasa nu munggah haji nolna baradegul ngan pedah eueuh angka hiji salat. Nu kitu disebutna teh jelema bageur ngan pedah teu bener. Semua dah getol salatna mah pagojali ngan zakat teh hayang puasa tara. Kumaha eta? Atuh kaharti ku akal. Namun sababna pan salat ukuran bener setiap jelema bener pasti bageur, lamun bageur kacantang tu bener. Setiap bageur kacantang tu bener tapi lamun bener pasti bageur. Getol salat teu arti ku akal mung zakat mun aya. Getol salat teh teu arti ku akal make mung hade ka tetangga. Getol salat teh teu arti ku akal make mung haji mun aya rezekina. Da salat mah tanha anil fahsya wal munkar. Teu arti matak betul salatna mangan kata tengah teh hade ka anak tanggung jawab. Oh meureunnan eta mah tukang salat meureun eta mah. Ari ahli salat mah teu arti ku akal salatna alus make lakuna teh hade. Pasti hade. Ku sabab sakitu setiap salat pasti bageur. Tapi lamun bageur kacantang tudaikeun salat. Istilah simkuring disebut salat ukuran bener salian ti salat ukuran bageur. Setiap bener pasti bageur tapi lamun bageur kacantang tu bener da loba nu bageur tu bener. Setiap kiih kacantang tu ngising tapi lamun ngising pasti kiih. Da piraku di dia aya ngising tara kiih di dia. Pagiringkeun jelema teh sina ngising ngarah kiih. Giringkeun sina salat ngarah daekeun bageur. Sabaraya ka tatangga tanggung jawab ka umat jeung ka bangsa. Tapi salat teh ulah lali salat ahli. Supaya jadi ahli salat atau ngawitanana mah kantenan dibiasakeun heula. Dibiasakeun salatna. Laku perbuatan nu dilakukeun leuwih ti sakali bakal jadi biasa. Kebiasaan di mana geus diturutan ku tatangga bakal jadi adat di mana geus jadi adat, bakal jadi sifat di mana geus jadi sifat, bakal jadi tabiat di mana geus jadi tabiat, bakal jadi pribadi. Lamun geus jadi pribadi mah moal bisa dirobah sabab geus nyelap dina dadana. Lamun jelema salatna geus jadi pribadi kakara si eta disebut mibanda pribadi muslim nu saenyana. Hadirin kaum muslimin sakali deui mugi dicatet dina mana anu leresna eta teh tina agama
anu kaliruna mah tina kakaliruan simkuring sorangan. Muga-muga Allah ngahampura. Hadirna para wargi ka dieu muga-muga sing jadi sabab dibebaskeun tina rupa-rupa dosa. Anu parantos anu nuju sareng anu bakal, nu karasa anu teu karasa jeung nu teu rumasa. Muga-muga ku Allah dihampura. Urang hayang ngariung mungpulung kitu lain di alam dunya unggul hayang babarengan dina poe kiamah bareng ieu bari aya di papayung karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Urang ngadoa jeung simkuring bejana mah ieu doa teh ti Kangjeng Nabi Syekh Ibnu Abbas. Sok urang ngajerit ka Rabbul Alamin tuturkeun ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah. La yasuqul khaira illallah. Ma sya'allah. La yasrifus su'a illallah. Ma sya'allah. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Ma sya'allah. La haula wa la quwwata illa billah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.